Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi rawuh Kang Kevin. Mangga urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Sok kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyangakeun Neng Ela yasana Bapak Kak Sukarna. Kamari teh kanca parantos dugi ka. Ah, kasaha ayeuna kahayangna Den Rahmat teh Ela. Ka anjeunnya. Ceuk heni Cipanona ngagarendang. Ah, duit ka dinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Heni. Doa kira-kira anak mun Den Rahmat hayangan ka kuring. Ari Ela tega kira-kira anak boga kabogoh kanu dipikah hayang ku kuring. Jawab heni Cipanona nyalangkrung. Heni. Jeuk Neng Ela teu karasa berbeuy bae Cipanona ngalembere. Hayo Ela, hayo jawab. Tega ngarebut kapogoh kuring, ha? Cek heni cimata nak manirembay, nyeri pacampur handeul. Heni, kuring teteru masa ngarebut. Tapi bari tongge barang panggih di terowongan, kuring geus cinta ka manehna teh. Nah, tu anjeun make cinta ka bangsa kuring, heni. Kudu kumaha tuh kuring teh. Kudu kumaha. Ela. Namunnya ka kuring. Putuskeun hubungan anjeun jeung Den Rahmat Ela. Namun henteu. Sarua jeung mere panyakit ka kuring. Sarua jeung nitah paeh ka kuring. Teu bisa heni. Kuring geus pada sumpah. Sareng anjeuna sejasa tia sanaos nemahan pati. Cuk Neng Ela beri gabruk ngarontok ka heni segeruk ceurik beri nyuuh kana dadana. Ela cuk gerentes hate heni kajeun pae anjeun teh heug ku kuring dipaehan ngupatna kitu teh bari ngareret kana ulekan cai nu kacida matak paurna nyeh imut siga kaasupan setan we bari ngomong deui jeur hatena. Ela teh kusrukeun siah ku aing ari geus mikir kitu mah gap leungeun Ela dicekel sarta terus dicengkatkeun bari diteuteup beungeutna blenyeh heni teh imut bari ngomong pangolowan. Ela, geus tong nangis, Ela. Syukur Rahmat milih ka anjeun. Kuring rido pisan, Ela. Asal ulah ka batur bae. Heni, leres eta teh. Leres. Neng Ela gumiraeun. Nya, Ela. Nya. Hayu urang nyamperkeun. Lanceuk kuring. Ceuk Heni beri gajleng. Ngaluncatan batu rada ka tengah. Milih anu bahaya. Hayu Ela, ka dieu. Jeuk heni bari ngagupayan. Aringgis heni, aringgis.
Jawab elah nyurocon. Manya make aringgis. Ah, kuring oge tenanaun kening. Cek heni ngaburu-buru. Neng elah maksakeun maneh. Sieun-sieun oge luncat. Kajelang, kajelang. Dua kali. Barang katilu kalina arek luncat kana batu. Anu ditincaku heni. Tapi manehna teu kebat. Sabab cai ngagulidag. Ngaguruhna matak paur. Matak lieur anu neuleu. Suku elah ge nyorocod kasima sieun ti kubrag. Sok elah, elah. Hayo, hayo luncat. Kajelang, elah luncat. Pelengking, pelengking. Rek ti jengkang. Tapi lain dicekel ku heni teh. Ieu mah kalah disuntrungkeun. Atu elah rua rawel, ngarawelan dengan heni. Bari ngejerit. Tolong, tolong. Kubrag kana walungan. Leong, palid. Bari roroesan. Gulibek, gulibek kabau ulekan. Lep tilelep kajero. Terus ngampul deui. Gero ngagero. Tolong, tolong. Kelep, les, tetembong deui. Ah, Yan, Yan. Elah palit, Yan. Hayu urang pagati ditu. Cek heni jejerewetan. Sinyoh Yan gancang lumpat. Ajleng-ajlengan dina batu. Dituturkan ku heni. Rek megat dihilir. Cakapeng, maneh nak ngeralia ka tukang. Sugan elah timbul deui. Kanca dangu sadayana. Poe Minggu isuk-isuk. Urang kota ngesriab. Dagang muruka pasar. Tukang karoli kacai. Nyareseh pake anak-anak. Sabab eueuh pisan waktu. Iwal dina poe Minggu. Nu bisa digunakeun teh. Ari dina poe sejen mah. Kaiket ku pagawean. Lamun urang teu digawe sarua we. Jeung leungit duit. Hari-hari ta. Mang Atma ngagidig mau useup. Rek ngahibur dirina. Di imah ngerasa kesel. Pedah pigaweun. Jeung tibatan ngalamun mah. Mending useup ka Citarum. Sugan meunang-meunang lele. Lumayan. Pais-paisin. Cenah lamun milik. Nya itung-itung adon dahar ngerah nikmat di Citarum. Numatak harita nimbel. Mawa cai weh kana botol. Kira-kira haneut moyan. Mang Atma ngeus ngejentul cingogo nyekelan jejer. Ngahaja milih tempatna dina tikungan nusingkur. Tara kasaba ku jalma. Maksudna mah embung kaganggu ngarah jongjon weh nguseup. Diselang-selang ngalamun. Tapi sakitu lila nak. Panon poe geus manceran. Lauk eueuh anu nyangut. Eueuh keuyeup-keuyeup acan. Anu ngambuan eupana. Atuh Mang Atma jamedud. Sue teh kabina-bina. Dahar geus dua kali. Tapi bebenangan nguseup. Acan hiji-hiji acan. Hehehehe. Deh, mana teh kiwari wae nya. Aturan. Kak. Urang GMS atuh komunitas saguling, komunitas Jatiluhur, komunitas Cirata. Kedah sing sabar nya. Upami digolonos. Nyangakeun neneng elah. Urang lajengkeun. Keur jongjon bae jamedud. Manehna maning ngarenjag, ngadenge nu ngagorowok. Sorana teh war-hawar. Nyebut aya anu palid.
Atu terus we culang cileung nempoan bisi nu palid meneran kadinya pisan. Sangka anana teu salah. Kuliah. Aya awewe ruarawel. Hayang muntang leungeuna teh roroesan. Sakapeung les teu katembong. Sakapeung deui mah muncul. Bari tetep we ruarawel mata kuatir nu ningali. Teu tetep pasini deui. Kajeleng we Mang Atma teh luncat kujubar. Manehna ngojay nulungan nuroesan. Barang rek ngerelep pisan, gancang ku Atma ditewak. Terus diseret ka sisi nu palid teh tewala kaya. Ari geus di sisi. Katambah caina deet regiang we anu palid teh dipangku dikadaratkeun. Horeng manehna awewe. Atuh terus we digolerkeun da sidik geus kapaehan. Terus harita diurus bisi kasupan cai. Alusna teh teu nanaon. Sigana teu inget soteh tina bakating kureuwas. Da buktina mani pucet. Beungeutna pias koneas siga meuweuh getihan. Ari pigeulangna terus we ku Mang Atma teh dicekelan. Karasa keneh tek-tekan. Henteu lila ti harita. Kulisik manehna usik. Berai bentak kakara inget. Sarta terus lurak liuk. Larak lirik nempuan sakurilingna. Bari netep kalalaki nunyekelan lengena. Sarta ngomong menilaun. Hampir bae teka denge. Di mana itu emang? Di walungan nyai. Bieu kapandakna kumang teh nuju palid. Kunaon duit ka palid? Mentas di mana? Palid. Jawab Neng Ela ngomong sorangan. Ras manehna inget waktu di geroan ku Heni. Dititah ngajeleng. Ras deui waktu rek ti jengkang. Lain dibedol, kalah kahayoh dijongklokkeun. Ari inget kana cai nu libek. Brigidig kukurayun. Atuh rep perem deui. Nyai. Nyai. Ya, Nyai. Cek Mang Atma bari ngaguyah-guyah. Sieunan kumaha onam. Pedah bieu perem deui. Brai Neng Elah benta deui. Jadinya manehna cengkat. Terus diuk semu bingung. Malaweung siga nu keueung. Bari neuteup ka Mang Atma. Tapi ari nyarita mah henteu kawas kabur pangajian. Masih keneh bang baungeun jiga nama. Reuwasna kaenggeusnakeun. Ih. Nyai teh saha jenengan teh? Abdi teh pun elah, Mang. Jawab Neng Elah cipanona nyalangkrung. Bakat kubungeh meureun. Hatur nuhun, Mang. Abdi tos ditulungan. Kewajiban emang eta mah nyai. Piraku aya nu cilaka teu ditulungan. Jawab Bang Atma atoheun. Tapi jenengan emang saha? Sareng di mana lingih teh? Anu nyarbat mah ka emang teh Atma. Ari rorompok mah caket itu tuh ditongoh. Upami urang hanjat mah nya katinggal. Da misahkeun maneh Mang mah jauh jeung tatangga. Tapi Mang damel naon atuh di dieu teh? Biasa we ngusep. Kalangenan Mang mah ti bubudak. Mohon. Jeung Neng Elah bari meureutan pakeanana. Nyai baraseuh nya acuk teh. Hayu atulah. Urang ka ditu karorompok. Kapun Mang Rayu. Keun, engke di ditu urang ngobrol mah. Cik Mang Atma bari leos nyokot heula parabot nguseup. Tidinya mah bring ararinit. Mang Atma leumpang teu heula dituturkeun ku Neng Elah. Sajajalan jempewe biwirna kaos dikaput. Ngan hatena anu ngomong silih upat jero pikir.
Mang Atma muji ka Elah. Gergeris teh rendah budi. Matak resep mataknya ah. Sarengkak saparipola estu matak dengdeleun. Amis budi murah imut. Kakolo teh sopan pisan. Ari nang Elah. Mujina teh. Sanajan Mang Atma kolot. Tapi nyaho sopan santun. Teka ciri urang kampung. Jiga na teh kaos boga pendidikan. Katinggal tina sorotna jalma anu solehate. Budina marah mai bae. Siga nuweuh kasusah. Cenghar, cangker, henteu kumpeu. Barang dina lebah gawir. Mang Atma ngarayap unggah. Teu wudu hese beleke. Ari geus aya di luhur, terus ngasongkeun leungeuna. Arek ngahanjatkeun Elah. Kuneng Elah dipuntangan. Ari geus pageuh cekelanana. Gancang dibedol ka luhur. Breh weh, padaratan anu lega. Oh, Nyai, itu tuh rorompok teh. Ceuk Mang Atma bari nunjuk ka hiji imah nu nenggang. Eta bumi mang teh. Sareng embina rupina namanya didinya teh. Jawab Neng Elah. Ah, mang be sorangan. Da mang mah, teu kana bojo. Nyeuh sorangan, nyangu sorangan. Sare oge sorangan teh. Sanyana. Nyalira. Ari didamel di mana? Ah, teu digawe mang mah Nyai. Keur naon digawe oge? Da henteu gaduh uruseun. Iwati awak sakujur. Pirah ku teu gaduh cabak pisan mang. Ari kanggo tuang ti mana? Ah, kieu ye saya tosna mah Nyai. Mang aya di dieu teh. Ngurus raja kaya na ajengan Junaedi. Itu geuning. Mani mayak pak kebon ganasna. Oh, belah ditu dipelakan sampe sareng cau. Ari berah kaler mah tangkal jeruk. Tah eta teh sadayana oge uruseun emang. Dari tuangan mah dianteran ku anjeuna. Ah, geuning. Tapi, ah mama jangan Junaedi teh, linggihna di mana mang? Ah hari linggihna mah di itu di Garut. Mung ayeuna aya di dieu sareng geureuhanna. Saurna teh, bade bubuara heula sataun mah cenah ngadon ngulik bagbagan agama. Ih, nah aya ngulik bagbagan agama, los-los ka dieu atuh mang. Hari di Garut kumaha gitu. Pan sami bae sanes. Nya sami ari ceuk urang mah Nyai. Namung duka da anjeunna mah esok itu. Kasenengna teh ulah alih. Malah sakapeung mah sok ngahaja ka ditu tuh. Ka pagunungan. Di sisi leuweung. Teras we bubuara di dinya dicandak sapiri umpi. Ngahaja bae ngabukbak tanah pelakaneun. Bleng eta teh 2 tahun. Aparan tos kitu kakarang alih deui. Ari taneuh geus diolah mah. Atrasna mah dipasihkeun we ka urang kampung nu deukeut ka dinya. Anjeunna mah terus ngaralih deui ka Garut. Bari ngagembol pangarti kengeng ngulik tea sajero 2 tahun. Ceuk Mang Atma bari leumpang ngomongna teh. Ah, diri oge rupina mah kitu we nya mah. Cek Neng Elah asa ka karangadenge lalakon ajengan model kitu. Sumuhun. Malah ayeuna oge matuhna teh di dieu. Atos bade 2 tahun cenah. Biasa wae ngadon ngulik agama bari niis. Ari mulih ka Garut mah nya sawaktos-waktos we. Malah dah sok dibaru jeung ka dieu ku murid-muridna mah. Ah, upami tos 2 tahun di dieu, ieu tanah sareng bumina dikumahakeun mang. Da lebar panginten ari dipasihkeun mah. Ceuk Neng Elah bari ngalirik neuteup Mang Atma. Ih, apan ieu mah diurus bae ku Mang.
numawi ngahajak di pelakan oge supados ngadongkapkeun hasil. Gitu. Upami kitu mah atuh mang teh pataninya anu ngagarap tanah kagungan ajengan. Nya kitu. Jawab Mang Atma bari imut. Kanca dangu sadayana. Telila geus tepi ka imahna. Di jalan gok pamprok sareng istrina ajengan Junaedi. Atu anjeuna olohok. Pedah Atma mawa awewe gelis pisan. Nyetras we ditaros. Atma. Saha ieu teh? Saurna bari neuteup ka Neng Elah. Atu ganjang Neng Elah tungkul semunu era. Bu Haji. Nyi Elah ieu teh jenenganna mah. Jawab Mang Atma. Tadi mana panggihna Atma? Kening boga kawauhan urang kota sigana mah. Ku Mang Atma teu ditembal, kelapok nyarita ka Neng Elah. Nyai, geura munjungan ka dinya. Ieu teh Ibu Haji, istri nak kersa ajengan. Atu solongkrong Neng Elah munjungan. Panatana rengkuh pisan. Atu Bu Haji resepen. Ngadak-ngadak jadinya Malah waktu sasalaman. Bu Haji tengan melong bae ningali acuk Neng Elah. Anu masih keneh baseuh. Kunaon eta teh meni baras kitu nyai? Neng Elah henteu ngajawab, kalah neuteup ka Mang Atma. Siga anu menta bantuan supaya dipangjawabkeun. Gih Bu Haji. Engke bae lah urang dadarkeun payunan kersa ajengan. Ayeuna mah urang ka bumi bae heula. Ceuk Mang Atma mangjawabkeun. Nyahayu atuh. Ya Bu Haji bari ngajak Neng Elah ka jero imah. Sup sarerea arasup ka jero imah. Kasampak ajengan Junaedi nuju calik mayunan cai kopi sareng peuyeum ketan. Atuh, kacida heraneunana. Ninggal istrina nyandak hiji awewe nu pakeanana baraseuh. Alah. Kunaon teh nyaji balik deui? Lain rek neangan ganas anu arasak. Cek ajengan Junaedi. Laras mamana. Iya bade masihan heula salin. Jawab istrina bari mukakeun lomari. Nyandak sinjang sareng kabaya. Sok dipasihkeun ka Neng Elah. Bari saurna. Yah nyai. Geura salin heula atuh. Geura teu kareunang. Nuhun Bu Haji, nuhun. Jawab Neng Elah bari nampanan pakaian. Tuh, di kamar disalin mah. Cek Bu Haji bari nunjuk ka kamar para gitamu. Reos Neng Elah asup ka jero kamar. Telila geus kaluar deui, bari mawa pakaian anak nu baseuh. Terus dipoekeun. Tidinya balik deui, gek diuk payuneun kersa ajengan. Saha jenengan teh? Nyai. Cek ajengan Junaedi. Sanggeus Neng Elah diuk. Abdi pun Elah, Mama. Jawab Neng Elah bari ngeluk. Ari eta kunaon angguan baraseuh? Palid abdi teh, Mama. Palid? Ajengan Junaedi siga nu reuwas sarta pok neruskeun omongan anak. Aritos saha tuh anu nulungan nyai teh? Mang Atma. Oh.
ditulunganku Atma. Syukur atuh ditulunganku keluarga mama mah. Cek ajengan bari ngareret ka Mang Atma. Pok neruskeun omongan anak. Atma, bener tah. Kudu kitu kalakuan teh. Kudu wani bela pati nulungan kanu keur susah. Tapi nah atuh ari ki Atma. Teu disalin heula geuning. Teu kareunang. Make papakean barase. Cek ajengan bari kerung. Semuanya dugi kahilap. Aduh. Manya teu karasa Atma. Cek Bu Haji nempas. Mang Atma seuri. Jung nangtung. Ari direret samak nu didikuanana baseuh. Terus manehna ngaleos ka kamar tukang bari seuri. Rek disalin heula meureun. Tekung sila geus datang deui make kampret sarta disarung poleng lalayu sekar. Dupi linggih di mana Nyai? Sareng saha Ibu Rama teh? Ceuk ajengan Junaedi ngamimitian deui nyarita. Neng Ela henteu ngajawab, kalah ngeluk semu sedih sarta cimatana rembay hatena asa kagugat. Bingung embung terus terang hariwangeun ka ajengan risi sieun dianteurkeun dibikeun ka Letnan Mosu. Ari pikiran Neng Ela hoream rek balik deui sabab geus karasaeun ceni teh siga nu ngewa. Arian si garek maksa hayang laksana maksudna. Ngan anu benernya ah teh. Letnan Mosu jeung nyonyana. Dina ngurus ka manehna teu beda we tika anakna. Ih kunaon Nyai. Kalah kaceurik geuning. Teu gaduh Ibu Rama. Ceuk ajengan naros deui. Gaduh. Aduh pun bapak mama, tapi datang aja di dia. Lalu ngancrong ke luar negeri. Upami pun biang laras tos pupus. Hari abdi di Bandung, terus dititipkan. Kak. Jawab Neng Ela tekebat nyerita nate. Kasah Nyai. Pok weh. Pok, tong era-era. Terangkeun ka mama. Ka bangsa walana. Jawab Neng Ela pondok. Di mana tempatna Nyai? Di kota Bandung paling tikaler. Caket geuning. Geun. Engke upami pakaian Nyai geus garing. Ka dianturkeun ku Mang Atmanya. Ceuk ajengan Junaedi bari ngareret ka Mang Atma. Kancadang Neng Ela mani ngaranjug siga nu manggih kareuwas. Terus neuteup ka ajengan hayangeun dipikarunya. Cipanona nyalangkrung dina bakating nalangsa sarta ngomong lalaunan. Mama. Mungising hawatos. Mungising hawatos ka abdi kersa nulungan. Birah abdi nuju sesah. Margi nu dianjrekan teh putrana hoyongan pisan. Memaksa ka diri abdi maksudna hoyong mihukum. Namun da abdi teu suka. Samali pangna abdi palid teh. Ayeuna nembe ka hartos gara-gara kacintaan. Abi teras dibantun ka curug. Haja rek digebruskeun rupina mah. Saparos pae titeuleum. Sinambung kang di walungan. Dan tentu siga dibunuh. Namung da upami ramana mah ka abdi teh nyaheun pisan. Sami we sareng ka putrana. Istu teh ngabeda-beda.
Dina segala perkara, potuangan, poangwan, masuk disamikin baik. Jadi anggu hanya kal teh, kulampa putra anak, pet mikah hayang ka abdi. Nolak lagi hayang ngawin. Cuma dina siga ngewa. Manawi, manawi bahan kata ampi wamiti kabotan. Abdi teh saja semua londo pada ngiring kumahula. Sugan, sugan tiasa kurat koret. Atau napi mantos-mantos ibu. Sekalian popolah mah, abdi geda tiasa. Upami teh tiasa nyemugi we. Ku ibu diwarah, sepertos ka putra bae. Mari, dihemut ku abdi. Sopami abdi wangsul deui. Rupina mah langkung bahaya. Di akalan siang mungi. Berhenti arah bengoh na abdi teh di alah pati. Nungawi abdi teh narah. Narah mama. Wah bade wangsul deui. Cuk neng elah bari nyusutan Cipanon. Kanca dangu sadayana. Sadayana ting haruleng. Walatireun kanang elah. Omo. Kersa ajengan mah, eker mah sok karunyaan, tukang nulung kanu butuh, tukang nalang kanu susah, nyukangkeun nu hayang mentas, tuduh jalan kanu linglung, ngadamaran nu poekeun. Nyai, oma, tos, tong dipake cirik, lemun mung dianturkeun mah. Mama ge moal maksa, nyingkahkeun nyai ti dieu. Malah mama muji syukur ka Allah anu kawasa. Nyai teh hayang ngawula babarengan sareng mama. Milu aub jero kampung nu jauh ka jero kota. Mama mah henteu kaberatan. Malah atuh we nu aya. Eukeur mah teu boga anak, ayeuna aya nu datang. Bau, bau teuing anu geulis, bau pek pumama ditarima. Ari kira-kira betah aya di kampung nu singkur mah. Apan beda pisan jeung kaayaan di kota. Tah, tempat nyai di dieu. Pek we eusian kamar tamu. Ari pakaian keur salin, nya nambut bae. Ka ibuna nya. Keun bae logor-logor ge lumayan eukeur panyelang. Engke lamun mupu ganas. Heuh, pek beulikeun kana baju sekalian jeung sampingna. Ceuk ajengan Junaedi nyaritana siga nyaah. Kancadang tina bakating ku bungah. Neng Ela harita cengkat gap panangan ajengan teh kumanehna diciuman. Dimandian kuci mata, serta ngomong dumareuda. Mama, abdi ngahanturkeun nuhun. Daksa kabingahan. Wirah mama rido mana, kersa nampi diri abdi. Nuki wari kerpoekeun hati, bingung kamana ngejug-jug. Titip diri sang-sang badan. Nyai, tos, cengkat gelis. Ken, da aya mama aya nama. Cek ajengan Junaedi, bari nyengkat ke Neng Ela. Jung Neng Ela cengkat. Solongkrong deh, munjungan ka ibu haji. Bari saurna. Ibu, nuhun bu. Abdi tos dijahit. Tina sangsara ketunggaraan. Dedeh ting anaking. Ges. Tung asa-asa nyai. Anggap bae ibu teh indung pituin. Jawab Bu Haji bari ngusapan. Sanggeus munjungan ka Bu Haji. Colongkrong deh ngajak sasalaman ka Mang Atma. Bari omongna. Mang.
panangan emang untuk menyelamatkan ke diri abdi teh mang. Kumaha abdi malesna kasayan emang. Bang Atma kuram kirim siga nurek jerik terus ngejawab dumareuda. Neng, tong aya emutan hoyong males segala rupi. Anggur sing tengtrem di dieu teh. Upami engke aya mau ngamuk gajah meta. Keut. Mang bagianana. Upami aya jurig nyiliwuri. Setan milu mijah. Keut. Da aya mama ajengan. Nuhun mang, nuhun. Jawab Deng Ela bari diuk deui dina tempat anu tadi. Nyai, geus. Reureuh heula we ka ditu. Pek. Sarekeun heula. Ngarah jagjag. Engke urang ngadongeng deui. Tina hal elmu panemu sareng bagbagan agama. Ceuk kersa ajengan bari nunjuk ka hiji kamar. Mohon mah enggak mama. Hatur nuhun. Jawab Neng Ela bari amitan. Terus asup ka hiji kamar nu disadiakeun keur manehna. Goledag ngagoler, leng ngalamun. Inget ka imahna Tuan Mosu. Breh patamananana kacipta. Ras inget Den Rahmat nu mindeng ngagoda hatena. Ras deu inget ka Sinyohyan jeung Heni. Nu tadi babarengan di Curug Jompong. Kenapa naon manehna teh nya? Ceuk gerentes hatena. Ari nu keur dilamun kanca. Harita teh di sisi walungan we keur mapai-mapai Neng Elah. Neangan ti hilir tapi tetep teu kapanggih. Sabab eta walungan teh bungkal pengkol henteu lempeng. Kata mah remet ku cucuk. Hese pisan disorangna. Malah mineng nyorang gawir. Tina bakating kunah nai. Capena kaliwat saking. Terus reureuh dina batu. Dariukna ngabaheuhay. Sarta melong kana cai. Sugan jeng sugan katembong. Elah palidna kadinya. Jeng masih hirup keneh. Aduh kanca, cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampir deui. Atur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.